الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di samping tadi selempak, kakuping tapi terkompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mareme ngan buahna kesemek, rame ngan jiganu aramek. Bismillahil awal qabla kullil awal wal akhir ba'da kullil akhir huwal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. الآيات صدق الله العظيم. Pini sepuh para tokoh masyarakat, hadirin kaum muslimin wa muslimat, tinu taat pikanu edan. Sebab ia nu hadir rupa-rupa, ia nu cager, nu bager, nu liur ayah pasti alus kudu kabeh ayah, nu cager sing beki cager, nu liur sing jadi cager. Kan itu manfaat pengajian teh. Alhamdulillah janji Kang Kusnadi ngonang SIM kuring genep bulan sakali gara-gara HP na leungit di Malaysia, nomor kuring na leungit jadi buntu, ari kuring rek nelepon gengsi gitu. Ari kamari SIM kuring nelepon deui meni cing pangangkat kena ngahalangan eta tah gitu angka tuh pan jadi jelas. Alhamdulillah SIM kuring kamari silaturahmi nelfon sasi kamari teh meni anjeunna teh ngajenghok bari jiganu bungah. Alhamdulillah ayi cek itu akang teh leungit HP di Malaysia cek kitu resepeun meureng Kang HP-na alus sing nu abdi mah alhamdulillah digolerkeun geus nyokot da goreng HP-na itu jadi silaturahmi nyambung deui langsung anjeunna nagih geus lila urang pada heran cek simuring mangga milari waktos alhamdulillah waktos ayeuna jadi teh meureun songgi deui ayeuna jarang wengi isuk kuring teh aya keneh di Indonesia teh nginjing wengi SIM kuring bade ka Kuningan bade ti Kuningan teras keras Kacengkareng margi dinten enjing na esananya Salasa dinten Rebo enjing-enjing SIM kuring bade umroh pidu ana ti sadayana mudah-mudahan sing sehat balik di tanggal 24 tanggal 25 geus ngaji deui jadwal pika bulan Agustus tinggal sapoe deui nu kosong tanggal 21 jadi pengumuman bisa anu ngonang wayahna tanggal 21 we tah lamun erek bulan September maklum payu wae uing mah teuing kumaha da. Ibu bapak kaum muslimin wa muslimat SIM kuring ya ceramah ya diberi materi ya ti dua nana ti Kang Kusnadi jeung ti Kabag Kesra ya Kabag Kesrana kiai sakorep ti IAIN kabeh bareng tah kusabab kitu tadi mere ieu mere PR ka kuring pertanyaan Sayidina Umar ben maksiat naon geus digawe kumaraneh kan eta wasalam weh eta teh kan kudu dijawab eta teh jadi bagian aing nu ngajawab teh kitu iya gitu enggak iya Kabag Kesra kudu mere duit gede ka urang ngilin kuna naon gitu sabab iya hebat iya jadi jujur rek ngaji teh tadina lain iya ngaji teh kabaksa we bete mikir aing kudu ngaji naon ngeres urang judulan aing ngajina dina raga syukur nikmat bayat terbentuk rada reuwas tadi ngadenge bayat teh sugan teh bayat naon sabab lain loba nu bebeatan tapi mah bayatna bayat singketan ternyata barisan kemaslahatan umat bener dah kudu ngamaslahat percuma dah masing ajengan jamrong oge alpiah kat nasira jam uli tamu lepas saya keneh jeng ajengan sejen ma anger wen upas saya mah dibenci Allah gitu nya kitu ari ilmu nyalametkeun gitu dah loba ajengan barsiso ge wali cilaka tungtungna barsiso teh kumo ajengan pada herang atuh. Jadi ulamun ajengan tong ngerasa sombong ku elmuna nu beunghar tong ngerasa sombong ku hartana nu bodo mah komo tong sombong palebah mana sombong keuneunana keur bodo goreng hirup deui.
Sebab kadang-kadang ya jelema nu boga ilmu kadang-kadang hese tepina ka Allah teh kasabab dikahalangan ku elmuna. Loba kiai santrina geus loba pasantrena gede. Gitu kan? Tapi kadang-kadang salatnya diakhirkeun, paneuri basuk ka masjidna oge ka piheulaan ku santrina. Santrina salat tahiyat salat qobliyah ajengana mah datangna teh geus rada lila we dan menyebutna ge ah gacan aing mah can wa kokomat. Santrina geus adan geus salat qobliyah ajengan mah modal keneh we di imahna. Paduli ting dacan datang aing macan waka komat pan eta teh geus kahalangan tetepina ka pangeran datang ka masjid paneuri langsung ditah komat ka santrina santrina ngalabati ajengana mah pan teu ngalabati da langsung kono langsung salat fardu qobliyana teu pan eta geus keok teteh ku santri amalna teh gitu ya contoh leutik matak nung hengat matak tetepi ka pangeran nu boga ilmu bisa ku ilmuna tetepi ilmu bisa nepikeun ka Allah tapi ilmu bisa ngahalangan tepi ka Allah lamun eta ilmu dijieun ka sombongan. Gitu. Nu beunghar sarua matak ma, baiat kudu jadi pangeling-eling. Matak tadi syukur NU Persis Muhammadiyah ngahiji ganti eta mah ulah nyebut NU Persis Muhammadiyah, NU Persis Muhammadiyah. Tah kitu kan sarua. Ya Muhammadiyah Persis NU kan beres itu. Jadi ke para Persis baheula Persis mah terkenal pasok resep kana ngabebener batur teh gitu kan, ngabebener niatna mah. Nah gitu kan model bid'ah hurafat. Alhamdulillah ini mah paradigma Persis hebat. Ketua PP Persis dengan ketua dewan dakwahnya termasuk Profesor Dr. Abdul Rahman. Nah, alhamdulillah paradigma Persis sekarang berubah. Yang dikedepankan adalah ukhuwah. Jadi persatuan yang dikedepankan. Sebab berarti baheula nyarek nu shalawat, anger we nu shalawat aya gitu kan. Jadi pan anu teu beuki, anu sok beuki shalawat tong sok nyorokan kana teu beuki mending ngahiji di beat ciga kieu bener teu? Persis Muhammadiyah NU bareng kabeh ulah oi Persis Muhammadiyah NU geur rame ari nu ngade kuwu ngajar dog wae pan lieur geus lah urang judulan ceramah jujun penting ayeuna judulna mengapa Indonesia dilanda bencana geus eta judulna ieu debongan ieu bongan nu tadi ta kabag kesra nu mancingna kitu geus ari teu nyambung bisi majarkeun jujun butak kitu tah. Pane ajengan mah kudu jiga horudi khairudin masak naon wae bisa kitu tah. Ditangtang ngadadake kudu bisa kitu. Komo cek protokol dipanas-panasi cenah nu sambutan geus kitu komo jujun. Lamun uing tulalit jeung nu sambutan kan riweuh. Majarkeun ajengan tekstual bawa ti imah mun ngapalkeun kitu kan kitu. Judulna teh mengapa Indonesia dilanda bencana? Eta judulna teh. Nu tadi urang ulangi bencana timiti tsunami Aceh, tsunami Pangandaran, gempa bumi Jogja, gempa bumi Nias. Lumpur Lapindo Brantas meunang ngebor si Inul tama. Ari si Inul urang mana sia sok? Urang Sidoarjo, ari Lapindo di mana? Heeh, eta mah isyarat ti pangeran mah kudu dijabarkeun atuh. Da bongan dibor ari lateuing di kitu nya muncrat atuh kaluarna ge. Encanu tadi kecelakaan timimiti pesawat laut dan udara udara laut dan darat wah kareta labuh wae cacak-cacak leumpang nang ngoronang labuh kamu meuri nantung kareta pesawat rag-rag Adam Air mah pika teu kapangihna geuningnya begitu Adam Air Amerika sombong datang tenang masyarakat Indonesia Adam Air pasti ketemu sebab kami punya sonar-sonar canggih legeg seminggu kemudian pengumuman telah ditemukan puing-puing pesawat yang diduga adalah puing pesawat Adam Air ditemukan oleh seorang nelayan bernama Bakri hakan sia kapangina ku si Bakri nu temuanna naon ya Asep Sunanar teh ngigelkeun si Cepot tadi Bandung di ngigelkeun wayang cek si Cepot teh ngomongna teh kieu terus Amerika kemana anjing cek cek si Cepot teh penuh ngomong Garuda hayo milu ngaramet di Jogja dibere landasan hayo kadang di sawah atuh ribeuh kapal laut Levina kaduruk geus kaduruk teh dikerlep deui weuh riweuh tapi ka Menteri Perhubungan pika bonus wisan eta Hatarajasa akhirnya bakat ku teu sanggupeun pika diresapel eta ku presiden nah SBY lieureun nih SBY lieureun SBY teh ji ku ngapa ge bingung seuri sote eta mah keur ngabungahkeun masyarakat we apaleun dalil SBY teh yang tersenyum teh ibadah nah jahat eta mah prihatin SBY teh ji saha si presiden nu teu nyaha ka rakyatna kabeh ge nyaeun ngan salba bingung Lapindo Brantas we kumpulkeun tim ahli profesor-profesor ahli segala macam teu kajawab
harga tengah jawab, kemaksiatan tengah jawab, sakam tengah jawab, tengah jawab. Nih ada yang penyakit SBY ruas duit saya manyar dewa tengah jawab kan. Tak, orang Islam mah di mana akal gusti bisa ngajawab? Ulah ngenalkeun wae akal. Maka aya nu kudu ditanya ku urang wahyu. Ya, makana penting aya urang jawab, nu ngajawab narin akal, sabab mun si jujun ngajawab na make akal, boro-boro jujun profesor teh kajawab, komo ku jujun calon doktorna oge keur kuliah keneh. Karek MAG geus beres, MAG mah tamahan sia meunang kuliah aing teh 3 taun protokol. Pan baheula lagi ngomong teh Pak Kustadi gini, keman protokolnya bakal lebih panjang nyebut teh. Baheula mah dokter Andes, eno geus namaan, dokter Andes Jujun Junidi MAG. Engke mah dokter Jujun Junidi MAG. Engke mah pake profesor, engke mah profesor dokter Jujun Junaidi MAG. Tapi da teh dibangga-bangga da. Poe sanes jadi profesor salah sakapa salah sagering mah, poe rebo darah tinggi, poe kemis setruk, poe Jumaah geus teu bisa nanaon elmuna teh gitu. Ta eta elmu mah nasibna sakedeung. Mata ku kuring baheula diterangkeun teh Pak Kustadi gini belah wetan. Aya taklim, aya talqin, mata geura ngan talqin urang pada herang. Sabab aya taklim mah ngan sakitu umurna elmu mah, sanes jadi profesor salah sadarah tinggi rebo setruk, kemis geus lumpuh geus teu bisa mangpaat deui ngomong geus teu bisa heeh meunang kuliah puluhan tahun dengan opat poe umurna teh itu elmu mah mata kudu boga nu kadua talqin ai talqin mah diasupkeun ka jero nu diasupkeunna lain elmu tapi zikir diasupkeun kana hate ta eta datang we dalilna fasalu ahla zikri tanyakeun kali zikir lain ka ahal ilmi kade ayeuna mah nanyakeun fasalu ahlal ilmi ahla zikri na kurangna geus ahlal ilmi tanu tadi teh lamun geus hese akal lain ka tukang elmu nanya kana ka ahli zikir. Sebenarnya dikir maka dituna wahyu. Nah, batap model ayana bencana di Indonesia dijawab ku wahyu. Nah, kuring maca hadis kia dongeng nanti di onang kaya di tempatnya tak kalau jadi 3 bulan sekali kadinya makang. So minang 3 bulan sekali beakan materi pidato. Ah, menurunkan kitab kabeh alhamdulillah kitab kuring kabeh bereresih. Sebab jarang dibaca. Satu saat saya buka kitab ayah hadis panjang. Pertama yang tertarik, yang bikin saya tertarik karena panjangnya. Pertama sadarnya panjang, yang kedua matanya juga panjang, rawinya banyak. Akhirnya imut ningalina. Begitu diimutan, dibaca, ditelaah, kuring kakek bulu punuk. Ternyata apa yang dibaca itu adalah jawaban terhadap kondisi hari ini. Jadi ternyata Pak, kondisi hari ini ku Rasul mah geus dijawab 14 abad yang lalu. Gara urang bacakeun sanad nama bagian ulumul hadis tamanya. Keun we mah rawi nama urang cokot ieu we yeuh matana we pointerna hiji lam tazhar al fahisatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha illa fashafimul auja' allati lam takun fi aslafihim hiji tah teu pati-pati kamaksiatan perzinahan geus merajalela di hiji kaum di hiji tempat maka Allah bakal nurunkeun berbagai macam penyakit anu can pernah ku Allah diturunkeun samemehna jeung eta penyakit hese neangan ubarna hiji. Kajawab bae geuning ayeuna mah panyakitna ti mimiti nu rame baheula HIV, human immunodeficiency virus. Panyakitna AIDS, acquired immune deficiency syndrome. Ngerti teu Ibu? Apal teh ka Inggris? Uing mah kon Cina ge boga. Ah kon Cina Inggris. Can kapangi ubarna HIV AIDS datang nu anyar SARS. Nyalahkeun urang Hong Kong baja teh SARS datangna ti Hong Kong keur banyakit sarame kuring ka Hong Kong 2 kali ngaji jeung pamajikan malah ka ditu teh nu ngayakeunana konsulat jenderal ngayakeun pangajian jang khusus nakerwan tenaga kerja wanita Indonesia 2 kali ke jaman SARS kuring ka Hong Kong teu teu kena panyakit SARS urang Hong Kong calalageur hayo nyalahkeun Hong Kong datang ni panyakit anyar cikungunya suku jelema ngadak anak mareotan terus lalumpuh nyalahkeun reungit. Ayeuna aya nu anyar flu burung nyalahkeun hayam. Hayam di podaran di pencitan di duru bisa jadi secara kasuistis hayam penyebabnya tapi jujur saya katakan lamun hayam beak ku Allah dipinahkeun kana cacak flu cacak rek di podaran cacak kabeh. Cacak beak dipinahkeun ku Allah kana ucing flu kucing rek dipaehan ucing kabeh. Beak ucing dipinahkeun ku Allah kana anjing flu gogog lain eta. Balik kana wahyu ceuk wahyu lamun kamaksiatan perzinahan geus merajalela di pada herang maka tingali Allah bakal nurunkan penyakit ka urang pada herang tingali teu percaya mah tajeli ta tajeli
Taya cali. Ajak sairung marina ge. Isuk pageto lamun kamaksiatan di Indonesia di pada herang hese di antep wae, maka tingali Allah bakal nurunkeun penyakit anu hese nang kubarna. Nauzubillahi min. Aneh urang Indonesia mah tuh ari agim nikah geur geunyeuleung. Ka presiden-presiden pipiluan ngomentar, bahkan rame harita ampir diaktifkeun di PP10. Aagim nikah geur rame, ari artis kumpul kebo ngajadog wae pan lieur. Bener teu? Dengekeun Bu, agim teh lain zina nikah. Lamun agim nikah kan bae mun mata kitu geus bisaeun adil. Nah ijujun bete kawin dua wae, bete hiji wae, kita nyandung wae, uing mah takwa, takut sama yang tua. Arita nyada nyaho ya bapak-bapak jadi lo bernama lelaki istiqomah ya. Istiqomah telin pokok pajikan hiji istiqomah, istiqomah ikatan suami tertekan istri kalau di rumah. Mataku sabab kitu ah keun bae bapa mah satumanina we lah naon tumanina teh pa sugana teh tumpak nini-nini ngeunah we cing si ibunya sarua we eceuk ge rumah tangga sakinah naon sakinah sare jeung aki-aki ngeunah cawa sarua. Eceuk ari takut teh lain sieun ku pamajikan, pamajikan uing mah da bager lain, sieun kuringna we kana diri sieun teu bisa adil ari kuring mah. Bet boro-boro adil naon-naon waktu geus teu adil. Nyaina balik ti dieu teu balik. Langsung ka Kuningan ti dieu teh. Da kudu ka Bandung deui mah capek Kuningan. Isuk di Kuningan, isuk-isuk petingna di Cibingbin. Epet sorena di Luragung, petingna di Cibingbin. Berarti geus tilu. Balik peting tah. Jam 4 teh pan langsung cau ka bandara init. Da boarding jam 7. Jam 10 geus take off. Init ka Madinah langsung. Ke balik ti Madinah teh, balik ti Mekah teh, engke teh balik umroh teh, tanggal 25 teh geus ngaji deui ka mana ka Majalengka. Muter terus pamajikan teh geus sarak katoel. Kadang-kadang pun bojo mah sok jealous, Bu. Apa jealous ece? Timuru atuh dahar we sampeu teh nya jealous. Jadi tanda teh kieu, aya mah katanya pagi siang sore ceramah di mana-mana, mama ditinggal-tinggal terus katanya, rumah teh cuma sekedar transit aja, ganti baju aja, mama ayah mah lihat yang cantik di mana-mana. Kalau mama sudah peot pasti mama ditendang katanya. Sesi muring don't worry baby. Daripada kurmiceun mama lu hede na mah. Moal moal insyaallah agim doakeun. Lain agim mun kudu geus nyandung di pada erang didoakeun ku kuring sing bisa adil. Anu acan, ya saya sarankan lah satu sajalah. Mudah-mudahan we hiji ge sing manfaat. Amin. Gitu, gitu. Geus teh kudu rame. Agim lain ni zina, nikah. Nah, kenapa mesti rame? Da pugu ayatna, pugu hadisna. Ngan kuring lamun pangi jeung agim tisaprak nikah can pangi deui Kang. Lamun pangi kuring rek ngamak ka agim teh. Naon sabaraha ngamak? Eta rini teh dikawin ku aing teh beula di beula atuh coba geuning. Cobanya tapi kamari mah Kang di Bundaran HI aya awewe demo 20 jelema awewe demo hebat kuring salut kata awewe 20 ngadukung poligami. Saya dukung poligami 20 jelema. Ai pas ditanya teh ku uing istri muda kabeh eta teh. Nya pengen ngadukung dan ngora kabeh. Maya batur ngeun kitu. Kan nu penting mah nu tadi ari nu nikah diramekeun ari nu zina ngajedog wae. Aya artis kumpul kebo geus boga anak ditanya ku infotainment, kenapa kamu masih kumpul kebo kan anak sudah gede. Tenang aja kita kan enjoy begini. Ya ya ya, sugan presiden ngagurubug, sugan MUI komentar, sugan itu wah jempe matak ceuk pangeran oh, sakieu iman bangsa Indonesia teh ditamahan deui ku aing penyakit. Tingali buktikeun we da wahyu ieu mah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyai. Rasul nu nyarios wahyu berarti di jerona. Jablai beuki loba di mana-mana. Dongdot jablay malam mingguku ke binaria pulang-pulangku berbadan dua meski tanpa restu orang tua sayang aku rela abang bawa pulang lay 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 panggil aku si jablay ibunya oh jablay jambu be aku lalai.
Tapi alhamdulillah saritem, bapak apa saritem di Bandung saritem? Oh, anu nyebut itu api-api ya pada Minang. Saritem teh lokalisasi di Bandung. Ayeuna alhamdulillah boga wali kota rada wanian ya ayeuna. Sabab eta saritem umurna geus 200 tahun leuwih. Eta teh baheula mah tempat lacurna gubernur. Gubernur Belanda. Kedengkeun heula, gubernur Belanda. Di zaman gubernur Belanda kene tepi ka ayeuna wan-wan nutup Dada Rosada wanian ayeuna, wali kota Bandung. Ditutup eta ku Dada Rosada. SMS na ku anjeuna ditemongan ka uing wali kota Bandung, tuh Kang Jujun tinggalin nutup saritem teh dari perkara enteng tuh, nu ngancam maehan. Alah, bae masa kali. Ceuk Kang Gusna di sarua kuring ngomong, bae masa kali. Ceuk kuring, hirup mah dua kali. Bae sakali. Engke teh aya hirup deui, Kang. Geus bae teh. Ngan hirup nu engke dipertaruhkeun ayeuna. Ish kariman au mut syahidat. Sok ayeuna tong sieun ceng teh, maenya nu ngadukungna jutaan. Aya nu teu 1.300.000 keok nu jutaan ku 300. Maenya jelema sapada heran keok ku jelema 2. Kamasiatan umpamana kitu. Teak pada ayeuna alhamdulillah. Jablai geus mimiti leungit. Bagelawan pan terkenal saritemna Bandung teh mengkol ka gardu jati katelahna kebon tangkil, tempat anu pasti saritem tempat nu nyempil. Bikang pabaliut nawisan barang nu nyumput, jalu nu kapincut ka kamar langsung diurut. Bararade yeuh eta teh ya. Beak ayeuna mah ngan alhamdulillah Bandung kota Bandung bersih ayeuna teh pindah ka deukeut uing ka Cileunyi. Mata kuring nelfon bupati Bandung Pak Obar, bikin atuh ceng perda jika padada, sugan pindah ka Garut. Kuring nelfon bupati Garut, Pak Agus Supredi, nyian pager betis di Garut, pindah ka Tasik. Nyian nelfon Pak Tatang, nyian perda, pindah ka Ciamis. Kuring nelfon Pangkon, nyian perda, sugan pindah ka Banjar. Di Banjar nelfon Pak Herman, nyian perda, kan ini ditingkir baku peraturan buat boro-boro jablay atuh geuning judi nu keur mahabu. Pada herang ke jaman togel marara sanga inge nyaho. Kada masing teu ngaku ge da katanya sok masang togel mah dekok tarakna ge. Kan tukang togel mah sok nanya sabaraha nomor nu kaluar 23 edan. Aing dibalik 32 ge lah. Santra gante 13 kali nepak antarang kali sabulan dekok tarakna teh. Begitu political will dari seorang Sutanto Kapolri. Judi harus diberantas sampai ke akar-akarnya. Apa dengan sabulan ge beak ta togel teh? Matak mun ayeuna aya kene aparat di bawah nu tadi nama justru polisi, tiba-tiba ya polisi tukang nyeun ka teu ceuregan, tukang nyeun ka maksiatan, judi segala rupa, tinggal ngalaporkeun eno ka Kapolda, ku aing dilaporkeunana ge. Ari Kapolri na geus wanian, ari aparatna di kecamatan-kecamatan aya kene nepi ka sebelah, laporkeun ku rakyat. Hese-hese amat sih. Gitu nya. Eta teh contoh-contohna kitu. Sabab ayeuna teh kadang-kadang di desa kuring ge di Garut aya wae eta teh kitu. Tukang ngalaporkeunna uing. Alhamdulillah diberesan kabeh. Kamari 2 kapolsek beak ku aing kamari. Dianggap cetek ajengan gaul aing mah tu wawuhna ge. Geus level kapolda aing mah. Teuing. Sok we teu percaya mah tanyakeun ku kapolsek ku kapolres teh di Ciamis teh wawuhan teh kapolda ka Jujun. Tukang dahar bareng teh jeung aing tah. Jik, tanyakeun timiti Edi Darna di Pika Sudarko ayeuna. Jik, tanyakeun. Ibu, bapak kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah. Mana ieu kade? Satu kali Kapolri ngomong, berantas judi beak kabeh. Jadi geus tinggal aya kawani teu eueuh ayeuna aparat. Keur ngabereskeun kamaksiatan. Tinggal sakitu ayeuna mah. Mata ulah jauh-jauh di Indonesia dipada herang we mun eka maksiatan dipada herang babarengan kompak bersatu nu tadi suruh Kang Kusnadi sorangan mah jadi cetek urang dianggap lemeh panai bergabung mah beres kabeh bener teh pan sok diibaratkeun atuh nyere hiji pake nyumpulkeun sampah sagunung oge teu bisa tapi kumpulkeun eta nyere nu laleutik teh jadi 2000 nyere bengket tuluy pake nyapukeun sampah saudug-udug ge beak. Jadi tong jauh-jauh teh ngomong Indonesia pada herang we buktikeun heula eta janji Rasulullah. Lamun di pada herang ka maksiatan leungit, insyaallah Allah bakal mere barokah ka urang pada herang, di pada herang bakal sehat mulai penyakit. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ji tah.
Tu udah ngomong sakit setengah jam kurang atau 5 menit. Teruskan. Ibu main ngali jam deh. Kan bayar tu dah jam na ite. Lain menang nginyem. Usil amat sih. Ibu mau capek mau diteraskan mau capek. Yang mau ada ibu mah dihanap. Nesok capek mana di luhur. Mata kalau mau nyobaan capek pina ibu ke luhur. Ibu sok ke luhur tara. Serina karena terbalik wahai sih. Maksud kalau tadi yang terbalik ibu naik kade pidato abdi kahanap kade ngeken nu di luhur menjadi genggerong nu di atap memang diteraskan kang minta doa lah sim kuring mudah-mudahan sing cager amin genggerong na hiji awak na hiji nu butuh na loba jaba emang jadi ngurus pasantren teh. Alhamdulillah sesepu aranjin sedena Pak Kusnadi waktu peresmiana sumping karo rompok ka pasantren jadi kerbuktina saksi matana Kang Kusnadi jadi pasantren menang lada teh ajengan ladang dakwah menang kukurilingan unggah petik teh jadi pasantren teh enak santri geus anu ti Jambi ti Lampung alhamdulillah barokah tinggal di tang di teangna teh urang pada herang can aya sok teh di dieu ge panjaya pasantren mangga di dieu atuh sian ngan ulah dalil di dieu ge pasantren di dieu henteu kajauhkeun henteu gitu pinakeun ngan ditu alhamdulillah kukuring rek dididik santri diteun kuring dididik jadi kiai jeung jadi jawara nambet ja kudu jadi jawara sabab teu meunang santri uing eleh gelut teu meunang era ajengan eleh gelut kayak ajengan beres ceramah anu mabok susurun todan gigireunna ngajedog we teu bisa sikat bleh eto alhamdulillah mudah-mudahan manfaat pesantren kuring amin hiji ta dua walam ya usul mikyala wal mizan illa ukhizu bis sinin wa syiddatil muun wa juri sultan tepati-pati urang pada herang jujun junaidi ngurangan takeran jeung timbangan maka Allah bakal nurunkeun tilu perkara ka eta kaum. Hiji, katiga, halodo panjang kurang cai. Dua, mahal ongkos-ongkos. Tilu, pamarentah anu lacut. Karasa ku urang kabeh ayeuna. Halodo panjang, ting jerit, Gusti, sawah bejaan sumur saat. Jaba panas, tira hujan. Bret hujan, banjir, Gusti. Daya beli masyarakat makin rendah, harga makin tinggi, harga beras melangit, benar pika 7.000 kamar sekilonya, harga susu menggantung, harga kacang terjepit. Ari ibu buat seriwai, dah serius, lancek kuring melak kacang ditanya, aceng teh, aduh hebat kacang, meren saya harganya boro-boro kagencet gitu, ari kagencet bahasa Indonesia naon, terjepit he kan, jadi najung suri segala. Bahkan diturunkan ku Allah pamarentah nu teu adil pan karasa kurang ayeuna. Yuk nostalgia sebentar yuk. Tahun 97 kita dulu teriak-teriak mencaci maki Pak Harto. Bahkan ajengan diaronang kepada herang geu di luhur panggung lain ngaji ngagogoreng Soeharto. Iwati si ieu nu tiba heula ngabela wae teh. Sabab naon? Sabab si ieu lain jelema tukang kupur nikmat. Sabab dielingan wae ku Ustaz Cecep. Bangsa Indonesia bangsa kupur nikmat. Pagaweana teh ngukur ngagogoreng batur, kagorengan batur, saeutik oge digede-gedekeun kahadeanna dipopohkeun. Eta kalakuan bangsa Indonesia teh. Pak Harto sugan siga ka bangsa teh ka Pak Harto teh, siga eueuh jasana we harita teh. Padahal jaman Pak Harto pembangunan jelas aya repelita, rencana pembangunan 5 tahun, aya pelita pembangunan 5 tahun. Tahun pertama melalui arah pertanian, tahun kedua ini jelas baik dievaluasi melalui GBHN, garis-garis besar haluan negara. Ayeuna pembangunan mana teu para rugu? Teriak di luhur harapan publik, saudara-saudara kita akan mencoba memberantas korupsi supaya korupsi di kita ditekan dan sampai tidak ada koruptor. Ngomong nasi kalah, tapi survei membuktikan. Ayeuna bulan ieu hiji lembaga independen anu meneliti tentang negara-negara di dunia tentang perkorupsian mengeluarkan satu ranking urutan negara-negara terkorup sedunia dan se-Asia. Dulu zaman Pak Harto kita menduduki ranking ketiga negara terkorup se-Asia. Hari ini di bulan ini kita menduduki ranking pertama negara terkorup se-Asia dan kita menduduki ranking ke-8 negara terkorup di dunia. Iya rek yang jawab kumah. Engko nu diomongkeun pemberantasan korupsi ai kanyataan rankingna naek tina katilu jadi kahiji. Bahkan di dunia jadi ke-8. Pertanyaan anak bener atawa heureuy ieu teh?
Ya ari kudu ngomong mah ya punten aya nama ka jeger-jeger nyeun LSM aya nama atuh. Sok lah jujur tanyakeun ta ka urang Pemda aya di dieu tah, tanyakeun. Ka LSM aja tapi kan ka jeger bangsat nyarin SM, LSM. Keur mah geus bilang bangsat nyeun LSM, nya ngabangsat dewe minta de duit ka Pemda teh gawena teh geus lieureun di Pemda teh. Bala mah korupsi di luhur wungkul aya nepi ka handap aya korupsi teh. Makana pertanyaannya ayeuna mah geus loba kuring moal peuting kukulilingan ka daerah-daerah geus loba nu ngomong kieu si ayeuna mah Kang asa mending jaman Pak Harto nya euy ieu mah lain ceuk jujun loba sok lamun nyieun polling di dieu ayeuna jeung lembaga survei sok loba sia ngomong kitu ayeuna mah hakan ceuk aing teh emang gampang dengan pamimpin. Geus, nya Pak Jujun ayeuna geus kenyataan kieu salah saha? Tah, jawaban kuring peuting ayeuna teu meunang nyalahkeun sasaha. Sabab kesalahan bangsa Indonesia awalnya itu karena menyalahkan orang. Nu tadi teh ngabangsat-bangsat keprokan kurang padaherang. Cocok. Soeharto koruptor. Cocok. Gantung. Satuju dengan heueuh. Bejeung gogorokana di padaherang. Soehartona keur HS di Jakarta kan nyari-nyari keung gerong. Ter, salah saat eta Pak Jujun dijawab ku Wahyu anu tadi. Pantes atuh pamimpin can dibere nu bener ka urang teh. Harga masih keneh. Seperti ieu kahirupan masih keneh seret model kieu, loba jelema stres. Pantes da urang nangurangan wae takeran jeung timbangan. Ceuk urang pada heran, tah ieu Jujun teh sok mengada-ada Jujun teh takeran timbangan euceu mah tara dagang Pak Jujun, tara ngurangan takeran, tara nimang, tara ngurangan timbangan. Takeran Allah mah lain kiloan, timbangan Allah mah lain katian. Takeran Allah itu Al-Qur'an, timbangan Allah itu Al-Hadis. Lamun jelema geus beki ngajauhan Qur'an, geus teu ngajadikeun Rasulullah sebagai pedoman dalam kehidupannya, maka lihat bencana ini tidak akan diambil oleh Allah, balik tambah kali tambahan terus ku Allah. Na'udzubillahi min meh kaharti mah kiatu saetik-saetik meh kaharti hiji-hiji mah contohna contoh takeranana ti Allah na Qur'an eta takeran Allah ukuran Allah teh kieu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha montong sok ngaruksak perkara nu geus ku Allah di jieun hade ayeuna jelema pan geus dikurangan eta takeran Allah teh ngaruksak beki miara tara contoh ayeuna jelema alam gunung weh nuar beki melak tara bangsat kai baheula mapan kolot urang tara nuar lamun can mal kuring lamun ngaji pan onangan teh umur 5 tahun di onangan ka kamana-mana teh kuring baheula jeung cilik nu sok nganteur teh pun aki guru kuring almarhum Allahu fillahu warhamhu wa fiyah baban apun aki mah ngaji ka pamempek mawa bini naon teh we dijingjing kuring nu sok protes teh aki mah ridu jeung nyanyanak naon kumaha bahasana ngajedog mah ngarti sia mah engke ge buahna mah dihakan ku sia kitu. Da bener ayeuna teh Kang, lengkeng pikayeuna dihakanna teh ku anak incuna we. Kalapa pikayeuna, la ilah kolot bagening kitu. Ai jelema ayeuna ngeunuaran tangkal, beak melak tara ditanya kuing. Kang, eta dituarannya tangkal atuh aing barudak kumangke nasib ah, barudak mangke nyeun imah loba material ieu kitu. Teh nyaho materialna ge meunang ngabangsat, kawina teh ti ditu. Ilegal logging di Sumatera, maka Sumatera rusak ayeuna. Derweh hujan, datang banjir, geus. Ayeuna tanya coba banjir. Cai tanya mun cai bisa ngomong tanya ku bapak ajak dia loh. Hei cai, kunaon sia beut HS di imah aing? Heh maksudna teh banjir. Lamun cai bisa ngomong cai ngajawab, dabongan imah aing dibabad ku sia. Ari imah maneh naon cai? Imah aing mah tangkal jeung akar. Da bae lama keun leuweung geledegan kene aing tara turun ka handap ngajedog we da di ditu ka imah aing teu kaeusian. Bahkan aing usum halodo mere cai ka sia diinjam aing teh ku sia bae aing usum halodo teh. Ayeuna mah ku sabab imah aing di babad ku sia mata ku ayah namun ku aing sia dibere bencana aing geuleuh HS di imah sia mun bisa ngomong mah cai teh kitu teh la ilaha illallah dalin perkara heureuy atuh mata kamari kuring nyarita ka pa di keur penghijauan stadion Siliwangi alhamdulillah uing teh sok ngadoain di Persib mantak menangan ge mun Persib rek main teh di Pucandasa di onang kuring teh pak kiai Jujun ngadoa ngadoa cek uing aing ngadoa tapi pemain salat heula nya meme main mangga apa meunang gitu alhamdulillah nu penting mah dakwah we seutik-seutik ka mana asupna sok lamun Jujun jadi ajengan kampungan Maldi Maldi titah ngadoa di Persib
gitu. Mana ka mana we asup mah dakwah mah gitu nya. Sebab kitu supaya kena babarengan kabeh. Cek SIM kuring, aya penghijauan Stadion Siliwangi. Stadion Siliwangi ditanami 413 tangkal berbagai macam di sekelilingna. Kuring nu ceramana cek SIM kuring, Papangdam, Papangdam tilu Siliwangi. Kenapa Siliwangi lambangnya harimau? Pangdam teh seuri. Nanti saya terangkan sabila. Harimau lambang Siliwangi. Sekarang Stadion Siliwangi dihijaukan, bagus, sebab identik Siliwangi dengan hutan. Lambang Siliwangi adalah harimau. Harimau meong bakal wibawaan mun cicing di leuweung. Leuweung bakal geueman lamun aya meongan. Lamun leuweung di babat, meong turun ka kota. Nasibna opat, hiji meong dipaehan, kulitna dijieun tas jeung sabuk. Dua meong dipaehan, di air keras diteuneun di gedong sigrong. Tilu meong dikanangan di kebun binatang. Opat meong dijadikeun jongos dina sirkeus. Hartina, lamun urang Jawa Barat geus teu boga leuweung, geus teu boga sawah, leuweungna dibabat, sawahna dijual ka Cina dipake pabrik, maka tingali urang Jawa Barat bakal jadi tamu di imahna sorangan. Buktikeun ayeuna sawah dijual. Nu beungharna tungtung seng, lubang jing, liang tai, teko seng, can siang. Satpamna, sasatpamna pocit. Tukang parkir omod. Tukang lapan kaca engkus. Sanes pangkususna teh teu anggota DPR. Emang engkus itu tatangga. Tukang sasapuna di jero ikin. Bahkan anak urang jarang dijongos di kampung sorangan. Di Bandung budak init pagi pulang sore gawe di pabrik, init sore balik peting, init peting balik janari, hese neangan gawe ngajongos di lemur sorangan, ngajongos di nagara batur kabur, salaki ngeyong-ngeyong anakna, pamajikan ngajedog di Saudi Arabia. Salakina dengkleng dengdek, anaking di ayun ambing, ularung singcu jeng peting mahidep cicing di pangumbaraan nyarizki buburu jadi TKI. Nah tersedih itu gak dengar gitu. Kudu nama salaki neangan nafkah, pamajikan ngajedog di imah, dibalik ayo nama salaki ngeyong-ngeyong anak, pamajikan digawe, pangges tebener tata kerana teh. Kayalah lamun kuring ceramah ka di onang keur Agustusan 17 Agustus kayak uing urang nyarahan lagu Indonesia Raya engke eta mah engke moal ayeuna pan ajengan ge kudu diawet-awet kan ngameh mun dibeakeun disakalikeun mah tur rek ngomong deui naon ke mun ka dieu. Jadi engke judulna mun 17 Agustusan judulna Sarah Indonesia Raya. Di sarahan sabab sebenarnya bangsa ini kacau karena amanat WR Supratman geus teu dipake. Engke engke Agustusan eta mah pan panasaran dan pan eta alah onang deui ya Agustus mah tak aing mah payu wae tak kitu. Eta eta mah strategi dan taktik. Eta tak alus Ustaz Cecep ngaji teh tara panjang. Keur sesegerna sodaqallah kitu eta kori profesional. Ieu mah ngajeng ngalanglaeung lain teu meunangan eta teh pan aya jelema nu teu resepeun lila teuing mah. Tadina khidmah ka dituna gelisah bae teuna ngocoblak we jadi mah jadi suul khotimah. Siga tadi greng ngaji teh mang palebah ngeunahna eureun kieu eleung geus. Eta teh ngonang deui can wareg cenah aing ka deui kitu. Tah mun dia bieu ka gesra da mubalig atuh. Sambutan sugana bakal panjang. Begitu Umar datang ke tempat bencana longsor. Pertanyaan Umar ngan hiji pertanyaanana nu ayeuna eueuh eta pertanyaan ti pejabat anu datang. Umar mau nanya ngan sakieu. Maksiat naon geus dipegawe ku maneh di dieu? Sakitu wassalam. Geus panle. Tah eta ngaranna ahli retorika nu kitu teh. Ulah mah khutbah Jumat panjang-panjang. Ningali jelema ceuri beuki panjang da kawasa ka ogoh ceuri sabari sedih ku urang terang gede beres salat ngatur ajang ka dieu ujang ning ngagenggeuk sa ceuri kagagas nya ku khutbah mama sanes abdi mah kagagas ku jangwat mama cen
Jadi barang ningali mama naik ka panggu abdi teh inget kana janggot mama teh inget kana emay abdi nu leungit sataun ka tukang. Janggotna siga janggot mama tuh pan era gitu. Tak kula sok geeran gitu. Aya ajengan balik ngaji, pedah aya nu ngabenyeng jasna teh, sareng cekap kana mesin amplop cekap anu abdi mah ikhlas. Tapi teu maju-maju. Nu mere amplop eueuh maju henteu aya di tempat teh nyangket jasna kana jek pager. Ya takran ti Allah. Ya, aya nama jelema kana listrik beki akan melak tangkal tara. Naon pajujun hubungan listrik yang melak tangkal ta? Iya mata logika kudu jalan teh. Ya, moal aya listrik lamun eueuh tegangan listrik, moal tegangan listrik lamun eueuh waduk Jatiluh. Waduk Saguling, waduk Cirata jeung waduk-waduk nu sejenna. Moal aya waduk lamun eueuh caian, moal aya cai lamun eueuh sumber cai. Di antara sumber cai teh akar jeung tangkal. Lamun akarna dibabad sumber mata caina tidak ada maka cai kurang pasokanana ka waduk. Di mana waduk jati luhur defisit caina kamari ge keur sum ka parong kamari sameter deui eta leungit teu kaburu hujan maka tingali listrik sa Jawa Barat jeung Bali beak kabeh palhuru. Mikir matak ge. Hiji tah. Contoh leutik takaran Allah. Ari awewe kudu make jilbab nutup orat. Numbalek masing budak leutik ge diajar ti leutik. Ieu mah keur mah teu make jilbab, teu make calana, baong di budak awewe naik kana tangkal jambu. Haji ngaliwat, astagfirullahalazim turun sia. Awewe teh di calana 100.000 beli calana. Budak bebeja ka indungna cek indungna anak aing 100.000 kamumun aing nu naekna. Isukna indungna morosotkeun calana, naik kana tangkal jambu. Haji ngaliwat, astagfirullahalazim turun. Yeuh 100.000 beli silet. Awewe kudu make jil ditutup oratna ari cekolot bae mah ari awewe sing caringcing pageuh eta kancing montong sok dibuka kecuali kana hakna saha nu hak teh salaki ari ayeuna awe ayeuna pan loba jablai teh ayeuna mah bobogohan budak ABG ayeuna mah marurah malam pertama malam minggu pertama dicepeng leungeunna malam minggu kedua dikaleng punukna malam minggu katilu dicangkeh cangkeng lah malam minggu keopat diajak ke tempat HS malam minggu kelima di HS-an malam minggu kegenep UO nyiram malam minggu ketujuh ditinggalkan ku kabogohna malam minggu kedelapan leweh bari nyanyi aduh aduh gusti ngekok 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 aduh aduh gusti batin terasa perih sedih sedih sekali siang dan malam ku kesepian tinggal kenangan yang menyakitkan merana aku merana karena cinta durjana oh, ibu bapak icih tulungan batin peri hate nalangsa oh, kapaehan weh cekuing KDL naon KDL kacian deh lo en mau sumsingketan KDL kacian deh lo TOP BGT PSN top banget pisan gitu. Titi DJ hati-hati di jalan. Dedi Dores dengan diiringi doa restu. Elvi Sukaisi penyanyi dangdut wah kanyaho jumlahnya. Lain jeung nanyakeun sagala bener aing mah kuper pisan. Siga ibu-ibu ayeuna pan meni lumbungah ningalina ge jelema a muslimah make nutup identitas muslimna katingali bener. Tuh, tuh tingali leuh ditariung kabeh ayeuna mah. Ha ayeuna mah kada masing mungkir oge cenah uing mah katingal mah kabobodo panon kasamaran tinggal nu tara biasa mah sia katempo nyengsol di tiungna ge. Montong dibenerkeun beki kapanggih atuh tarana. Ampun aing
aya nama deui lain teh di jilbab unggul buukna awewena mah di macem-macemin diri bonding, di bleaching, di highlight, di bereman, di konengan sakalian ku si ajahean terus mantegaan belum, belum hulu leung setelah mau di bereman teh geulis ieu mah beungeut coromod hideung cokor jebrak roromeheun perpecahan antar suku panon beureum jaba uratan bibir jontor huntung ngongor genep bulan teu disikat ari buuk di beureuman persis we Belanda kaduru geus eureun ayeuna mah di jalbab kieu kamaksiatan perzinahan di antaranana ditutup aurat awewena ari awewena katingali sareksi mah nya atuh sanu teu molotot masing aing ge santang tu kuat mata kula nyeunan dosa we jang lalaki sok ditarutup gara oratna bapak-bapak di ngabejaan memboga pamajikan gableg anak awewe teu make jilbab cing papa tahan iya mau gableg pamajikan tenutup orat ngajara doang wae dengeken mun maneh boga pamajikan ke 10 tahun rumah tangga teu make jilbab ngajara doang wae dosa pamajikan bagian amaneh salakina emang gampang saya jadi salaki gableg anak awewe parawan ningsat-ningsat orat bapaknya ngajar doang wae bagian tasia di akhirat dosa anaknya gagabah ya si jujur ngegalak ke pamajikan matakun hek jadi pamajikan uing nungorak kudu siap di jilbab ayo ke pamajikan mama aurat muahnya untukku pamajikan uing sok ngomong ya boleh ke salon boleh mau apa ke salon ngerapin rambut ya iya mau apa lagi mau hair spa boleh mau apa lagi mau pedicure manicure boleh mau apa lagi ya mau itu aja katanya mau luluran mau mandi boleh boleh ayah mama merawat badan dari atas boleh cari salon yang khusus wanita tidak boleh ada laki-laki ada khusus di Bandung salon wanita saja wanita muslimah lagi ya beres keluar di salon tutup deui oratna persembahkan rambutmu untuk suami da rugi aing mah numayar salona aing ai keluar tim salon bukna ditempok ku tukang ojek supir angkot eta ka gogobrog bagian nu dikesna teh hareang teh ai ku bodo ka totoloyo jadi lalaki teh ya mudah-mudahan tutup auratna amin ya Allah ya Rabbal neng neng anda yang belum pakai jilbab pakai ayo ngomong di tukang kadangnya ku aing bil kadia gareteng deh panatik ngomong jilbab nuli jilbab kayak itu bener ayah kadangnya ku aing sok sia ayah sia di tukang tak ngeretek kai mah gagabah sia dijawab kukuring aina kene dengekan jawaban anak cacak cacak ditiung geste ecereng kok malamun tadi tiung daker jelman ngomong kitu eta dua kali maneh dosana hiji maneh dosa tarek nutup torat dua maneh ngajejeleh nutup orat dua kali maneh dosana dua kali lipat istighfar aina kene awas dua ta tilu contoh takaran Allah ari awewe teh ceuk Quran wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain awewe teh hiji kudu nganung dua kudu ngalahirkeun tilu kudu nyusuan palebah nganung mah ngalahirkeun bararekeu ibu ge nganung pasti ngripu-ripu ge nganung deui we geuning aneh nganung ngalahirkeun osok ngan palebah nyusuan awewe ayeuna loba nungurangan takaran Allah tadi palebah nyusuan manehna teu nyusuan dipinahkeun orok nyusuna kana sapi ari susu kaleng susu naon ari di pabrik susu kalengnya awewe kitu dibaluligir kieu lamun di pabrik susu kaleng awewe dibaluligir kieu ustad pacamat pakesra abdi rek istirahat lah sabulan rek refreshing abdi moal ceramah rek daftar jadi pagawe tukang meres susu resep beureun kieu eta teh susu sap matak pantas ari ngalagu jika duha di posyandu aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan semasa aku bayi aku diberi bohong ngomong nawungku kalau banyu suan karena sapi matak pantas geus gede budakna kelakuan anak jika sapi sabab anak sapi dan dititahku Allah wa fisaluhu fi amain geus dikurangan takaran anakku inungna tuh kolot baheula mah tinggali ibu baheula ari ikhlas gedingnya nyusu teh budak disusuan sabeulah budakna sabeulah bapana
Kadang-kadang bapak nama taralila teui. 15 menit ge cukup. Budak cangkeul pindahkeun ka kenca, pek teh gigi deug mung ah bau rokok. Bapak-bapak, ya geus kolot mah panehna. Aya aki-aki gawena nyusu ka bau ka bajikanna. Ari aki nya eta, aki mah geus malik deui ka budak. Tuh coba balama ibu-ibu ge ngahuapan budak oge ikhlas. La ilaha illallah. Ngahuapan budak teh geuning pikaramona ge diletakan ku anakna teh. Ben itu nama dibeueung. Ari na sok anu ngabeueung tara. Naha betara? Tuh nya cek aing ge geuleuh cenah ieu mah. Ayeuna mah cali dibeueung pa jadi blender atuh. Hopek blender. Hayang naon-naon anakna di blender. Geus jebrog lieur huluna anak blender eta. Kada Pak Jujun da geuleuh cenah ngabeueungna. Tah eta mah tak kedah saweu sering gaul ge. Ciduh indung jang anak mah ngandung ubar. Sok baheula budak ti dagor, tar diwat merahan, baheula mah bencenur tarangna diletak we. Bener teu? Budak belekan, ku ciduh indungna we janari. Apa? Budak kena ku cacar diletakan we janari. Apa? Matak sagelo-gelona budak baheula baong di luar, lamun geus ngomong indungna bapana taluk budak baheula. Ari ayeuna pan lain ngahuapan ka budak geus dihalangan ramo kana baham teh ku seno. Nu paling parah inungna ka arisan jeung ka salon anakna dihuapan ku pembantu. Matak pantes geus jebrog anakna teu pati hormat ka inung bapana ge. Da inung bapana geus teu balener atuh mere keadilan mere kasih sayang ka anakna. Dua, tilu, opat. Takeran geus sebelah dinya. Ayeuna tinggal bapaeun wae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adan mana tah? Adan Jujun lila-lila amat. Adan Mekah, kumaha adan Mekah? Geus poho deui adan Mekah mah isuk rek umroh ge, rek ngapalkeun adan poho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah. Adan pada erang kumaha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh. Moal geus aya baiat, ba baiat dumimpin lagi amin. Bayat para pemuda anak kudu siap menjadi pemakmur masjid amin. Itu le masjid aki-aki nu adan eta nu komat eta nu ngimaman eta. Pas ngimaman geus kolot pohoan aya makmum duaan ditukakna. Bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadr. Cek makmum til. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sob disentakan hati tukang nurut inna anzalnahu fi lailatil qad makmum ungek wa ma adroka ma lailatil qad cek makmum tua wa ma adroka ma lailatil tua malik nari ya kena kaki-kaki ari aing tul kunsya titatil ari aing til kunsya titatul ya bubar atau sholat lagi ada kena para saya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cingnek nanya, ari salat awal waktu jeung salat akhir waktu alus mana? Keur bapak-bapak, ari berjamaah di masjid jeung di imah hade mana? Ari Rasulullah nyontoanana berjamaah sorangan. Ari Rasulullah nyontoanana awal akhir. Ari dipada herang loba nu di imah, na loba nu di masjidna. Ari dipada herang nu salat zuhur satengah satu aya. Jam 1 can eling kana salat aya. Satengah 2 bebolokot kana jeung pagawean aya. Jam 2 can eling kana salat aya. Satengah 3 karek salat aya. Aya kene dipada herang nu tara salat. Lain nu kitu patut teh ngurangan takeran belegung. Ieu mah takeran teh kiloannya heueun nu di pasar nu beunangna teh. Takeran teh eta, takeran teh.
kiai ngaromong, wah tadi oge tak di dia pan ayah afdalu zikri tadi fa'lam annahu la ilaha illallah tadi gini memimpin tawasul afdalu zikri afdalu tinggal di bibirna tinggal di kapangong afdalu meni monyong nyebut afdalu nate afdalu zikri ari pang utamana zikir teh fa'lam kanya hakan kumane annau sanya pang utama zikir teh la ilaha illallah buktikan enak hitung ku pacamat hitung ku pakai serat sa kabupaten Ciamis sabara masjid apakah setiap masjid geus ngageder tiap sholat la ilaha illallah dipada herang sabara masjid nu tiap ba'da sholat ngageder zikir la ilaha illallah nu ku kiyaina sok diomong-omong afdalu afdalu teh cing sok geus magrib bungkul engge nyao lolobana ngadu bako dari kirna saatik hari ayat dibaca innal munafiqina yukhadi'una allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila sholati qamu kusala yura'una nasa wa la yadhkuruna allaha illa qalila ciri jelma munafik tadi antaranya wa la yadhkuruna allaha illa qalila terdikir ayin saatik di maghrib di isya teh sakadeung tapi masih kena ayah waktu ngadu bako berarti saatik nah namun jelma saatik dikirna eta teh munafik ari bibir afdalu afdalu ayalan tiap pada salat ngageder dikir la ilaha illallah la ilaha illallah disalengserikeun digeugeukeun jiga nu gelo pertanyaan penting enak serius aing ngomong nu gelo teh sia atawa nu dikir aya deui nu ngomong belah ditunga di Garut udah ngeganggu catarik-tarik ting mah ngeganggu ari zikir anu la ilaha illallah eta teh keur salat ngaganggu nu salat cenah ngomongna teh ari eta zikir dilakukeun sanggeus salat atau keur salat nah abet ngaganggu jadi ditanya kuing nu ngaganggu nu ngomong ngaganggu berarti si eta salatna telat dalamun berjamaah ti mimiti mah kaganggu pan bareng salatna ge ku sama bersih etama batur ges salam karek datang kama sigitna batur ges dikir mana karek gen nyakap matak maneh nanu kudu ecregna awal datang kama sigitna meh teka ganggu ken ayo nama kagok ngomongna dionang dihug teka jen aing sebab serius tak beat teh iya innal ladhina yubayyaunaka innama yubayyauna Allah teh ulah ngarana wungkul beat tapi anggotana teh dibareeun ditegasan kuing ayeuna aye bongan beat judulna aye ya dengekeun mesaroh nining titin dengekeun aya jelema dinu ngomong oh da tarik-tarik teh mah ngaganggu eta mah ngaganggu salat kaganggu kunu ngageder dikir lain kuring nu ngomong Quran innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum surat al-anfal sanya na jama momen mah di mana disebut jenengan Allah teh ngageter hatena aya jelema la ilaha illallah puringka geter hatena eta mukmin ayeuna aya jelema ngadenge la ilaha illallah aya nu nyebut ngaganggu pertanyaan uing penting ayeuna tegas sia teh jelema mukmin atawa kafir suga dide mengkung kumpul bunga tercari loba capa jujur alus mempeng loba bagaimana kumpul kabe persis Muhammadiyah alus kudu ayah kabe meka denge ku kabe wawah serius ya memang uing uing kerdikir la ilaha illallah ngekebuk heh eta sia dikir guda gida gue hulu teh terus sian coplok sia sirah mamang kuring teh bemo sarua tuh tukang sugat sogot gitu cekuring ay kuring diajak diadu mah da biasa ti leuleutik ge ke di pasantren pagawean diadu jeung sanisa jeung diskusi beuki ke di mahasiswa ditanyakeun si jujun eueuh dosen anu teu kawiwirangan tadi kelas ditanyakeun setiap dosen pasti ditanya kuing pasti anu mentok nu teu kajawab sama si jujun mah gaweana tukang nanya sok tingali aya dosen nanya wololololo ditanya punten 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 kitu apa gawean teh bawel uing mah leuwih ti awewe bibirna ayeuna kuring
kapa mangkuring mana si atas kuda gidog sirak ketika tas yang coplok kuring ngebalikinnya gampang. Heh, abdi mamang ker ngadua ka Allah yang coplok sirah ker zikir. Jadi diwalikeun ngajawabna teh kitu uing mah. Hayang kieu abdi mah la ilaha il cleng weh teh sirah teh coplok. Eta mamang kuring lain cicing kada ngagebug, eta sia ngomong murtad sia teh kafir tah. Nah, ambet mah kafir. La ilaha il can sampurna kana la ilaha illallah. Nah, kalimat thayyibah geus maneh geus pae kafir. Tah ieu ceng teh mang aing ngabanggakeun HP 31 teh ieu. Ai syariat teh make torekat teh nu kieu ya. Apa la ilaha illallah nu diomongkeun mah mang kalimatna fi isbat. Ceuk uing kapun paman. Apan isbatna mah geus aya di jero. Memeh nyebut la ilaha ge ieu mah geus hirup. Geus aya Allahan di dieu mah. Memeh nyebut la ilaha illallah na jantung mah geus hirup. Begitu la ilaha illallah na beres uing ka kebon paduli teuing bibirna mah da geus banyak ka kebon kudu macul bari la ilaha illallah panu ieu anu hirupna mata penting aya talqin teh aya beat teh eta Nabi Adam di beat moal mun teu ditalqin harita ku Allah mah ditarima tatobatna fatalaqo Adam ditalqin heula Nabi Muhammad teh di beat heula. Begitu keur cicing di Gua Hira teh datang Jibril, Iqra. Nabi ngajawab, "Ma ana biqori, Iqra." "Ma ana biqori, Iqra." "Ma ana biqori?" Pertanyaan, jawab. Ai Nabi Muhammad bisa maca teu? Tah ieu teu balenerna teh. Lamun Nabi Muhammad bodo teu bisa maca, umi dihartikanana bodo teu bisa maca, teu bisa nulis. Punten sifat nu wajib di Nabi anu opat coret hiji. Nabi boga sifat nu wajib opat hiji. Siddiq hartina bener, dua tabligh hartina tukang menyampaikan kebenaran, tilu amanah hartina jujur terpercaya, opat fatona hartina pinter, maknya jelma pinter tapi bisa maca. Wajib deh hukumna teh tadi Nabi teh maknya Nabi teh bisa maca. Terus Pak Jujun kan buktina teh bisa maca, lain teh bisa maca. Nabi bingungan sabab malaikat Jibril teh mawa kertas jeung tulisan. Untuk kita Muhammad baca misalkan kira maca mode protokol kakuring naik baca Pak Jujun nyawing nanya maca naon kan baca maca naon dari akang tuh bisa maca maca naon baca tuh bisa maca tapi maca naon lain temannya dosen tuh bisa maca lain tuh bisa maca bingung kudu maca naon ada protokol ini tak maca berita mau tulisan. Mata geus tilu kali Iqra, mana Nabi qori Iqra, Iqra ditahan Iqra bismi rabbika. Lain bi asma'i bismi, baca dengan satu nama Tuhanmu. Hiji ngaranna ge teu kabeh, teu Jabar, Gopar, Rohim, Rohman teh. Bisi jadi si Rohman tukang maling kai. Nu hiji we bismi rabbika ditancepkeun. Ka mana nancepkeunna? Lain Nabi kudu nurutan bibirnya nyebut Iqra lain. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin. Quran geus turun malaikat Jibril mawa iya Quran ala qalbika kana hate maneh Muhammad. Tah Nabi teh ditalkin hatena diasupkeun ismu zatna supaya napal sumarambah kana baya ngahiji jeung daging jeung tulangna pait kulit pahang pait daging pahang tulang pait getihna pahang tulangna didinya sabab di jerona aya ismu zat napal dibabawa ka mana bareng jeung Allah salilana. Tah kitu matak beres gerakan la ilaha illallah terus ngahulang lep cek nu bodo tuh capek teuing dikirna tapi ka terus nunutan belenggug lain nunutan tawajuh teteh lep dijero ini teh ka sawah eta nu hirupna ini ka WC eta nu dikirna jadi WC teu meunang subhanallah berosot alhamdulillah kusia deui Allahu Akbar teu meunang di WC mah ngan kade ku sabab teu meunang nyebut subhanallah diucapkeun na lisan loba we nu ngaranken ustad di belah ditu mah di dieu mah insyaallah moal aya di dieu mah palagi tercerdas alahri amal di belah ditu mah loba ustad ngomong yo di WC mah sia tong dikir pan geus salah teteh ngomong teh
Manya di WC tong dikir, atuh di WC tong dikir mah berarti di WC tong ingat ka Allah, berarti kudu poho ka Allah. Kumaha lamun keur borosot teh keur ngising, borosot waduhna, hos kaluar nyawana, berarti paek keur poho ka Allah. Amin amin. Mata geraneangan urang pada herang dikir nu geus teu kahalangan ku WC. Dikir nu geus teu kahalangan ku pacul, dikir nu geus teu kahalangan ku udud. Masing keur udud kudu bisa dikir. Di mana? Tah eta mun HP mah kudu neangan pulsa, mun tong meuli HP wungkul. Ari ayeuna umat Islam parebut HP, apa alus-alus HP. Ai pulsa teu garableg. Nu diperebutkeun salat kan otak-otakan curuk jeung ngajanteng curuk. Musap beungeut jeung henteu. Nu kitu ku cetek-cetek amat sih. Allah mah mah nyatet otak-otakan akang moal. Lamun Allah nyatet utak-utekan dicatet kene ku Allah, Allah leutik teuing Allah teu nyatet utak-utekan surukna jeung nu lain. Berarti kabeh jelema kudu curukan. Lamun Allah nyatet curuk utak-utekan jeung henteu, kabeh jelema wajib curukan. Kumaha nu buntung? Awas, perebut teh HP. Ceuk boga Nokia, mending Nokia HP mah. Nokia mah alus jeung tipe ieu mah tuh bisa dibuka. Cek anu boga Motorola, mending Motorola. Cek anu boga Ericsson, mending Ericsson. Heulah alus kabeh lah, alus HP-na lah, alus alus cek uing teh. Cing ka dia anu boga Motorola ka dia, anu boga Ericsson, anu boga Samsung, anu boga Nokia ka dia ngumpul. Cek di inyeum kabeh rek nelpon, cek anu boga Motorola teu boga pulsa. Cek anu boga Samsung sarua uing tinggal 200. Lumayan 200 mah meusan. Cek anu ye komo ku dimat nol pisan, cek anu boga abdi oge sami keur nanahaon HP-na mahal teu gableg pulsa. Ari utek-utekan suruk jeung henteu dipaseakeun, usoli jeung kunut diparbutkeun, ari hate malaweung ka Allah keur salat, inget ka sawah, inget ka kebon. Diantep wae. Tah alus batak baeat geus ngahijikeun kabeh organisasi babarengan teu persis teu Muhammadiyah. Syukur ayeuna naek saeutik, tingkatkeun gratangan pulsa ayeuna mah. Daku pulsa tepina nelpon teh lain ngalah hepena dibaledogkeun. Wele telepon pamajikan, mama lain gitu. Jadi balik ke Allah malin ku utek-utekan curuk, lain ku utek-utekan, lain ku make sayidina jeung teu sayidina, lain eta datang ke Allah mah wajah abi qalbim munib, gera urus tah hate maneh supaya balik ke Allah. Boro-boro keur ulin kieu, boro-boro keur ngaji kieu, keur salat hate di kebon, di sawah, di tempat dagang, di kantor, eta gera urus. Kelemahan umat Islam teh eta nu tadi ngurangan takeran nu diurusna cetek perkara leutik. Ai palmah nu gede anu ku Allah diancam boro-boro salat di pada herang, salat hareupeun Ka'bah lamun hatena maleuweung mah neraka awel. Eta teh perkara gede garapeun, da beuteu digararap. Awas ngaji seutik loba kiai era. Engke ngalagu Samson paneuri. Lagu raja paneuri. Mantak Mamang Uing ngahuleng. Heeh nya heeh. Ek dalil naon amang nu kaluar? Da mah bisa ngajawab eta mah sok kabeh ge bakal ngaku heeh. Heh tapi pan jujun syariat ge kudu bener alus syariat kudu bener sabab lamun torekat teu make syariat eta ge ditolak mikung ngaranna. Teu penting mah dikire ka Allah hate keun bae teh salat ge. Ah torekat gelo tapi. Ai salat teh kudu eucreug, cangkangna kudu eucreug, rukukna kudu bener cek ilmu fikih, sujudna kudu eucreug, cek ilmu fikih kudu kumaha eta salat nu bener timiti wudhuna, timiti diukna, timiti nangtungna, timiti gerakanna kudu bener eta teh. Babacana kudu bener da jelema ge boga ceuli. Boga ceuli jelema ge babacaan imam teh kudu eucreug da jelema teh boga ceuli, ceuli jelema teh hargaan. Ulah imam siratal ladina an'amta alaihim. Gairil magdubi alaihim wala tolin. Ya pantas ting buringkak oke imam gitu matu mamum oke dah celina gitu. Awas coba mun ustad cecep nung imaman pan gena. Alhamdulillahi rabbil adamin. Sebab bismillah nah dilaunkan. Bismillah ditarikan. Bismillahirrahmanirrahim. Paduli dua nage dalilan iya jeung kudu rame segala. Alhamdulillahi rabbil adamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Luikeun ngi mamanana ngeuna Ustaz Cecep mah da juara nasional. Wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa tharna bihi naqa fa wasaqna bihi jam'a innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lasyahid wa innahu li hubbil khair lasyadid afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa حُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ. Minimal kitu imam teh pada herang teh. Kudu teh sabab jelema boga ceuli syariat ge kudu ben. Ngan ulah cukup ku cangkangna eta eusina. Mata ku Imam Ghazali mah syariat teh make torekat mah ibarat parahu eueuh lautan. Di alus-alus teh di darat. Alus parahu sayah mah tina jati emas. Percuma cicing wae deui urang kadinyakeun tah ka panganarankeun. Bak-bak keneh eta bocor. Dibangga-banggakeun wae dipada herang bawa atuh kana laut. Bak-bak geuning bocor. Jika nu tadi asa geus pangelmu na loba teh ai salat batur make qobliyah santrina ieu ajenganna teh qobliyah pan bocor teh teh ajengan bocor teh teh kitu teh tah begitu bocor lain dicacang parahuna tamal nu bocorna teh kare ka pangih ka ditu na hakikat makrifat teh kita diajar pantakrana geus areuweuh ayeuna mah eta teh leungit matak mamang uing dikitu kan cicing eta camane mane gudag gedog sira aya mangpatna aya atuh ceng teh non mangpatna keur ngagerakeun wah jero ceng mang dioyageun jarona tinggal tukang dagang binih lauk mun leumpang teh ceng teh bari ngakeol teh geus ngolauk teh lauk lauk lamun teu ngageol eureun heula dioyag-oyag buleungna tanyakeun ka tukang lauk non eta berarti oyag-oyag ngabe hirup nu jerona. Da tukang lauk lamun balikna mah da jag-jag we. Lamun tukang lauk balikna jag-jag leumpangna beak ta laukna. Sok ge cobaan, jadi ulah loba ngomong rada cobaan asakeun, dikir cicing bari kieu ta. La ilaha illallah. Terus ada goyang. La ilaha illallah. La beda. Sok karasaannya beda. Kusabab kitu sok, ayeuna mah urang balikeun deui takeranana nyebut afdalu teh urang bari praktekeun atuh. Ulangan ukur bibir afdalu zikri, adikirna ngukur bada magrib jeung bada subuh sakeudeung aya lohor asar beten dalikir. Datang welini jeung banjir siga panganaran ting gorowok kaluar tsunami. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Eta mah dikir soak atuh sia teh. Ari datang bencana karek gogorowokan, ari keur aman kalau loba duit ngajedog wae pan Allah nya teu murka kitu Allah ka jelema kitu. Ari aya jelema nu ngageder dikir teu nyapokeur bencana teu nyokeur aman digareuhgeukeun pan geus lalieur jelema ayeuna mah. Nu zina diantep, anu nikah dipergunjingkeun pan geus teu balener kalakuan teh teh. Nu dikir dijejele, aya nu poho ngajedog wae pan lieur jelema. Ampura minimal mun geus kieu teh eueuh deui nu sok ulah belayal kana sok dizikir ayo mucang meceng ka ditu ngajedog si cilaka si laing bejaan. Nah, terus teraskeun ke ngadongeng deui eta mangke urang ngaji deui ka dieu urang terangkeun kumaha cangkang jeung eusi. Nah, tak pantes ku sabab ngan ukur cangkangna wungkul eueuh eusian tingali jelema ayeuna di SMS ku Allah mapan teu hudang. Jam 2 peuting di SMS ku Allah. Allah nge SMS da eueuh pulsaan HP-na atuhnya pakarerek we. Ku Allah di SMS teh wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Hudang tong hes we. Seperti lima peting terakhir mana? Hudang! Dua peting, lima peting, hudang! Sholat, tahajud di SMS ku Allah, nyata kata rima SMS lagi dan hatena wah Allahan di SMS ku iblis, kareknya hudang di SMS ku Allah, mapan kereknya salakina pemajikan anak mitohana udah kesaki-aki wah huntuan. Di SMS ku iblis, saksikanlah final Piala Champions antara Liverpool melawan AC Milan nanti malam langsung dari Athena Yunani.
di televisi yang ada RCTI pukul 2. Jangan lupa nantikan. Setengah 2 geus harudang narinyuh kopi molotot bari ngalada ngada roti bakar. Tapi ka subuh eueuh nyebutkeun tunuh da pulsana ngahiji jeung iblis satulain jeung Allah. Aing ngaji serius mah euy capek. Tara abdi tara nuju tara kana kuut eta jadi teu nginum. Timbangan ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida. Hei nabi, sanyana kami geus kutus anjeun teh sebagai saksi ya. Jadi lamun hayang nimbang mana bener Al-Qur'an Rasul ya contohna. Tuturkan ari ayeuna pan geus ditimbangan Allah geus dikurangan, Rasulullah geus dijadikeun pedoman, aikeun anak urang Britney Spears, lain Rasul, Agnes Monica, Justin Timberlake, Ratu, Raja, Rampok. Jujur, tinggal gini, ibu-ibu gepan, lain tadarus, bapak tinggal pan bala mah ibu, Yasin, Waqiah, Maryam, Lukman, Yusuf, pan ditalar, kolot bahagia mah. Ayo nopan lain, Intan. Tadarusna teh. Nuka denge ti imah lain ngaji dari tadarus Quran. Saeba bieba. Belah ditu, belah dia pan nyanyi bisa kabeh kira nyanyi kabeh. Bila yang tertulis adalah yang terbaik, kan ku jadikan kau yang terindah dalam hidupku, namun takkan mudah meninggalkan jejak yang telah terukir abadi sebagai kenangan yang ya cek aing oge. Eta teh lain budak koran ini ya tukang ngaino. Untuk loncat tinggal hiji teurina. Ampun Gusti. Kolot urang mah baheula ngakeul oge panyutuan pare pun biang. Allahumma fillah warhamna wa afi wa'fu. Pun biang manutuan pare bari solawat pacaman. Pakesra. Ngakeul bari ngadoa geger nyeman kusuring sok dideketan pek teh kieu doana teh Rabbana angzilna mungzala mubarokah anta khairul muzilin, ya Allah limpahkeun barokah kana sangon nu jadi akeul ku abdi sing jadi sungsum sing jadi balung sing jadi tulang sing mencrang kana anak otak abdi nu keur sarokola, ya Allah kitu pun biang mah geger nyeman jigana kolot ibu ge baheula ka ritu baheula ari anu pan lain geger nyeman ngadoa nyeri eta moal beunang diubaran kajen tu tumpuran bae teu panasaran meung pengora kene meung pengurang can batian pek raserakeun talak tilu sakalian teu butuh lalaki curaling isrek lehona kana sagu diakeul we tuluy budak tahar mah eta sang uduk heeh pukul leho ka akeul mending eta mah lagu kolot ieu mah nini nyeplok nok lagu ABG. Maafkan aku, menduakan cintamu, berat rasa hatiku, tinggalkan dirinya, dan demi waktu, ay barang benta tutung nokna. Nya pake serah bae lama abdi ka kamar mandi, di kamar mandi bari heotan, apapun bapak teh gegedor bae lama tuh. Jujun sia. Jika kafir sia teh mani hehotan jiga Yahudi sia keher itu eling sia mani teh pun bapa ka punggur ayeuna pan lain ayeuna mah kolot ayeuna mah mun mani budak bari gogorowokan di kamar mani inungna pan di dapur lain nyarek nakolan katel kompak bapana oyak-oyak kan meja makan kan gitu gorowok budak di kamar mani jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama jauhi diriku lupakanlah aku wow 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 wow
hidungna di dapur ateng teng konteng teng konteng teng konteng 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 bapana. Aduh, ayeuna mah iblis jeung setan geus ngahiji di gogobrog riweuh aing. Yuk ah, mudah-mudahan sababiyana bayat, aya beat bersatu di dieu sadayana urang balikeun di takaran jeung timbangan Allah. Mudah-mudahan bencana nu geus aya dicabut anu teu acan tong jadi diturunkeun ku Allah. Alah, sia geus sajam setengah. Teruskan, teruskan. Kumaha Kang Kusnadi we lah. Ibu mah gratis ieu. Telo. Walam yamna'u zakata amwalihim illa mana'ul qatra minas sama'i walaulal baha'imu lam yumtaru. Tepati-pati urang pada herang jujun nahan zakat tara dikaluarkeun komo sedekah infak manu sunnatna nu poko nu fardu zakat dihakan wae bagian batur diteureuy wae, maka Allah bakal nahan hujan ti luhur langit cacak-cacak lamun sasatoan cek Rasul maranehna moal dihujanan. Jadi lamun tadi bret hujan, alhamdulillah kenging rahmat. Tong wakale geng, introspeksi, na pantes bebeungeutan jiga urang meunang keneh rahmat ya Allah. Hak batura didahar keneh. Sok aya di dinu beunghar, dipada herang aya nu beunghar aya. Seur seur seur. Aya nu tara zakat aya. Jelemana hadir teh ayeuna. Sina naek ka panggung urang tampilingan ku aing di dieu. Bajujun. Nah ini gitu ya, nah keras ya mana parantah Allah. Ari zakatnya gak bersihan harta ibu, ku Allah tadi dengan harta mana teh titipan ti Allah, tak nitip ya tadi dengan harta mana teh titipan ti aing, yang pakir, yang miskin, yang dalapan asap teh tak iya tadi titipkan, tapi rak tina 1 juta teh dengan 2.5% muntina 1 juta teh mah 25.000 teh nubatur lain umane bikin keluarkan hela bersihan lah harta mana teh tong akan barang batur mana ini mah kesti diharakan ya tadi keluarkan. Bener teh. Nyaah, nyaah teh panti pangeran, teteh-teteh rezeki teh lain numane. Kotor kene di dahar jadi gering atuh kan jadi penyakit, matak tinggalin beunghar kopet mah gering teh kapalang. Dan nu miskin mah tara ripuh gering nu miskin mah. Roromeheun, kutil, bisul, buduk, paling geuleuh hapur jeung nyeri cangkeng. Ceuk nu beunghar tara zakat, ah jojon lagi ka aing ge tara zakat. Beunghar tara zakat teh teu gering cager, Pak, penyakit paling fisik ku gosih, geus ge penyakit. Beunghar ku beungharna. Anak barada gong. Ay anak nu miskin tatangga saroleh, anak tatangga mah bersih dibere parabna, anak maneh mah kotor tah, duit batur, harta batur dihakan kene. Ah, oh, bajujun nu beunghar mah tatungeunaheuna barang dahar ceuk saha. Panen puluhan ton dahar di gram saeutik. Nu sababna kencing manis, beunghar lebah manana. Boga domba 100 ekor, ngadahar dagingna teu meunang, kunaon Kang darah tinggi. Hayi pangangonna panyawahna barang hakanon we tara gering. Kudu mikir, alah jangan-jangan kita siksa ti Allah, mikir. Ah jujun, nu beunghar mah atuh bisa-bisa ngareun cuman pamajikan hepek. Dug hulup nyawa neangan duit bapak-bapak tepikeun ka salat di akhir-akhir demi membahagiakan anak dan istri. Meunang duit belikeun kana emas pikareun ceum sasiku sugan emas teh bisa nyiku. Bakat ku kahalangan ku emas pika sikuna teh bisa dicikukeun. Make berlian api-api sasalesman punten nuju salesman duh punten. Puguh nemongkeun berlian. Make baju wol sombong tak, ieu mah wol asli Australia wol. Legeg, ai baju wol di jeuna tina bulu naon. Ai doma make baju wol unggal poe sombong teu. Aya doma sombong aya. Sugan pada herang aya doma ajeng-ajengan wol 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 aya teu. Padahal saumur hirupna make wol teu sombong. Geletuk ka pamajikanana nu direnceman emas teh pae. Naon bapana pae, pamajikan nu direnceman emas kawin deui jeung batur. Rana beunghar teh bet boro-boro aki-aki budak ngora ge daraekeun kana beunghar. Di Garut aya budak 22 tahun ditawaran nini-nini 70 tahun pada beunghar naek nikah we harepanana teh hayang hartana sugana buru-buru paeh karek 2 poe nu paeh na budak ngorana barang diparisa ka puskesmas ceuk dokter ieu budak karacunan susu kadaluarsa. Nini-nini disedot atuh nyaho haseum. Anakna nu dibere warisan bukbek deui gelut parebut warisan terus aya harta nu ngabela bapa mana atuh meunang saumur hirup dudu hulupet nyawa dudunya teh eueuh nu ngabela jadi acan pan rugi bapa teh betul kanya rugi teh anak mah boro-boro pamajikan boro-boro di akhirat di dunya kene geus jadi
jadi musuh. Sok pabajikan di kalau pae jiga nuhu. Bapak tong ningalkeun abdi. Bapak di Garut aya muni muter Kang tepi ka kuburan eta. Pamajikanna ulah ningalkeun abdi, abdi milu. Pikeun urek ngubur hese ai uing jelema neut poksa. Sok atuh rek milu mah cek guru. Bore di kubur ku aing samburu. Jempele cerikna teh siga nuhu. Ai geus tilu karek tilu bulan 11 poe karek lubar idah kawin. Gelo milu milu jiga nuhu. Di dunia wae geus ngamusuhan anak pamajikan teh, komo di akhirat lain teu meunang nyah ka anak pamajikan. Kudu imang nyeun kahadean teh atuh anak pamajikan urus, da salah hiji bagian tina ibadah urus anak pamajikan. Tapi eta hak batur montong dihakan, dikeun. Ieu mah bakat ku kopet-kopetna atuh dagra. Aya di pesetopan di Ciamis anu ngamen, da eta ditutupan kaca mobil. Da teu menta ribuan tata nu ngamen teh 100 perak ge dibere bungahan. Boating nu nyalametkeun maneh teh ta eta nu 100 perak nu dibikeun ka tukang ngamen nu teu nyaho berarti batimbangan bae teh berat ku eta bae salametna teh. Pan kata amal teh ditimang Jujun Junaedi ditimang amalna. Ngek berat ka katuhu berarti si Jujun loba ka hadeanna ka surga. Amin kitu. Gitu. Ngomong geus sajam satengah mega muni hese nyebut amin ge. Balikan deui ah meh kompak. Jujun Junaedi ditimang amalna, pek teh berat ka katuhu berarti Jujun loba ka hadeanna ka surga. Genah pan aing pika jam 12 kitu nanaon lah di aminan. Mang Duk Duk ditimang, ngek berat ka kenca berarti loba ka gorengana ka neraka. Kang Kusnadi ditimang. Saimang ternyata. Saimang malikat bingung. Kamanakeun ieu Pak Kusnadi ieu? Ka surga da imang ka neraka ku. Tiba-tiba malaikat keur bingung, ngek berat ka katuhu saeutik lap ka surga Pak Haji Kusnadi. Kenapa sababna Haji Kusnadi jadi berat ka katuhu? Eta mere amplop ka wing gede. Eta gitu. Jadi eta mah ah kumaha Kang Haji we lamun hayang saimang pek. Pake sra sarua kitu ditimang. Pake sra teh ditimang kitu gitu sarua kitu juga Pak Kusnadi. Leih bener kagak saeutik eta namahan bensin. Tong dianggap ketang pakai serat, tong dianggap heureuy ya abdi mah. Jadi ku pakai serat, tong dianggap heur. Astagfirullahaladzim. Aduh, I'm sorry, just kidding, man. Jangan dianggap pakai pakai serat, jangan dianggap Jujun. Tadi hanya ngomong, hanya sekedar main-main. Jadi tolong oleh pakai pakai serat, jangan dianggap main. Eh, saruahnya nya teu naon pakai tang teu merega itu pak teh rapang ini mah. Kak, didoakeun ku abdi sing balaleunghar urang pada herang teh. Tapi beuki balaleunghar teh ulah beuki kopet. Beuki beunghar bari beuki sok. Salat gitu. Beuki beunghar beuki sok. Saleh. Telo. Opat, gancangan ah. Wala naqdu ahdallahi wa ahda rasulih illa sulita alaihim aduwwu min ghairihim fayaqda ba'da ma fi aidihim. Tepati-pati urang pada erang mutuskan tali perjanjian jeung Allah jeung Rasul, maka Allah bakal ngutus sebut satu golongan keur ngalemakeun kekuatan urang. Jadi jangan pertanyaannya jangan salahkan itu, jangankan ini utusan Allah nih. Pertanyaan sekarang kan ada, kenapa umat Islam ini kan mayoritas tapi seperti minoritas? Kenapa bukan merumuskan malah dirumuskan? Kenapa bukan menentukan malah ditentukan? Kenapa bukan jadi subjek malah jadi objek? Dijawab kudu bieu. Da pantas Islamna Islam plang, Islam organisasi, Islam partai, Islam pagede-gede spanduk. Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Iman dan takwa ditulis nana spanduk. Mari kita tingkatkan iman dan takwa. Nunyian spanduknya kadang-kadang tersolat. Lafaz Allah ditulis nana sajadah Allah. Na keramik Allah. Na paimaran Allah. Dina mimbar Allah. Dina mukena Allah. Dina dinding Allah. Na luhur menara masjid Allah. Tapi jelema nu nulisan Allah nana hatena Allah. Tadi
makanya tungtungnya nu tadi teh pakai gede-gede handphone pak alus-alus plang teh. Mudah-mudahan di dimah henteu, amin. Mudah-mudahan saya akan bawa ini bayat ini kan saya bawa ceramah kemana-mana insyaallah. Bawa lihat di pada hera geus ngahiji umat Islam teh geus eueuh gontok-gontokan. Persis NU Muhammadiyah gabung kabeh dalam satu naungan ngaji cek akang teh mah meh teu pasea ngajina geus anu sarua kabeh maca Quran alus. Puguh-puguh ibadahna geus dijamin maca Quran mah. Amin. Jadi kukuring ge punten nya mun dicacanak di dongeng-dongeng ka batur hampura we nya dikahadean mah pan penting di dongeng-dongeng ka batur satuju. Tapi engke ulah kieu engke teh bisi di dongeng-dongeng kuing moal penting ka mana-mana kete datang ka dia ternyata di dia kan nyatana teu bener. Matak sanggeus ieu urang buktikeun yen ayana bayat, ayana persatuan ieu teh mengikis kabeh kagorengan anu ada pada herang babarengan. Amin. Engke mun aya nu ngalongok ti ditu nu ngadenge om informasi wing arek guru ka pada herang, ka aya buktina di dieu. Kampungna aman, kecamatanna aman, damai, syariat Islam berjalan dengan mulus. Lain syariat Islam bi makna negara, sabab nu disebut syariat Islam bi makna dalam sistem kehidupan dipraktekkeun dina kehidupan sapopoe. Kudu eta teh sabab cek Nabi dina hadisna nu terakhir tadi, wa man lam yahkum a'immatuhum bi kitabillahi illa ja'alallahu ba'sahum bainahum. Lamun urang pada erang teu wani nerapkeun hukum Allah dina kahirupan sapopoe, na semua sistem kehidupan, setiap nafas kehidupan, maka Allah akan menjadikan di antara kita bertengkar, ramai, goncang, teueuh amanna. Panya hukumna ti Allah bersatu teh ditatap Allah dengan rahmat. Bahkan Allah negor ka jaman geus aya di tepi jurang kahinaan, buru ngahiji waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Dicokot ku Allah dijahit, persatuan teh ngajahit perbedaan permusuhan. Tatap semua perbedaan dengan penuh kebajikan, kebijakan. Dalam hal yang sama mari kita bekerja bersama-sama. Dalam hal yang berbeda mari kita sama-sama bekerja. Allahu akbar, Allahu akbar. Kabeh organisasi pasti nganjurkeun berjamaah, bener teu? NU nitah berjamaah nitah. Muhammadiyah sarua. Persis sarua. Bring kabeh berarti sarua kabeh. Datang ke masjid beda seutik. NU make usoli persis henteu. NU make sayidina persis henteu. NU utek-utekan ngajanteng persis utek-utekan. Keun dalam hal yang berbeda mah mari kita sama-sama bekerja. Maneh gawe urang gawe tong merhatikeun Curug Batur. Kalau sholat dan merhatikan hatinya harap ke Allah kadang merhatikan Curug Batur saya sholat detektif eta insya Allah aman kita gitu, damai amin ya Allah ya Rabbal tatap kudu jadi laskar cinta kabe contohan ku Nabi gening kerpapah di Ciduhan kuat kecerot dilawan tuh ku Nabi nunyi Duhan mun urang dia di Ciduhan kumaha mun urang tadi kadek mah Nabi Muhammad mah ngadukur just smile tersenyum ngagelenyu imut kia imut ya tempo imut kia tempo bu gitu Nabi mah diusap easy going the show must go on ini terus ke masjid subuh kan dua eta cek nu bodoh cek nu bawa cek nu bohong mah eta rehak di kuek-kuek di jam 8 ngadaguan subuh wak wak pek wak wak pek wak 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 pek wak wak pek wak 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 pika kental cidu-cidu Arab teh atuh itu Nabi ngalangkung wah lebih loba batan kamari diusah papah deh subuh katilu Nabi ngalangkung teh ini nyiduhan ditataroskan Kang Haji ku Nabi kamana langganan abdinya langganan Muhammad langganan cidu anu si nyiduhan teh sumuh nuju tedamang masya Allah badai dilayan ah badai sholat subuh Nabi nguriling milarian bumi nusok nyiduhan teh ayah daripada herang gitu apa ayah mau balan 40 diduruk imahna begitu sumping Nabi keketol kabumi nusok nyiduhan teh peace be upon you anybody home. Would you like to help me to open the door please? I'm coming. Signal di jero sa di luar. Abdi Muhammad. Muhammad saha? Besok di Ciduan aku sare rek naon ka dia ngajak kelut? Aingna keur kering daguan geus tageur. Geus prejudice, geus suudzon. Sabab manehna tukang hianat. Teu pisan-pisan. Abdi tetos kangen kana Cidu salira diantos kita tadi. Subuh bade mampir beuteu aya wae mampirna pipi nguping-nguping salira nuju teu damang, nuju teu damang bade nyaakeun panglayat abdi teh. Satengah teu percaya si kafir muka panto. Begitu muka pantok ngaraga meneng ngahil ngahem ngahulang ngaraga meneng sabab jelema nu dihianatan datang panghilana ngalongok katangana sobat dalitna dulurna barayana cenah nu datang pan ngarumpuyuk asup Islam harita kitu kitu Nabi mah ayo jadi Nabi mah bener cek Quran wa ma arsalnaka illa rahmatal kabeh alam aman ku Nabi mah alam jelema alam lawan alam kawan mah geus puguh sahabat alam lawan aman ku Nabi mah alam jin aman matak jin dibeat ku Nabi matak di Mekah aya masjid jin
sebab jin minta dibeat ku Nabi di tempat eta di tedadegan masjid darana masjid jin. Hayu jelema ayeuna boro-boro tatangga, boro-boro batur tatangga we di paseaan. Batu tatangga meuli imah maneh nyeri huntu. Tatangga maju dagang maneh muriang. Batur nyeun gedong maneh na pakantarang teu kaharti ku si eta geus nyeun gedong deui. Batur beungharna sia nyeri tarang. Bahkan jelema ayeuna mah tunggu dirarut, catang di rum. Hak juri gue diganggu, hayo juri ditewakan karena botol pek ditipikeun. Ditutup make cap sudah aman dari hantu. Kalau Anda membutuhkan kami, carilah kami tim pemburu hantu. Pertanyaan uing, hantu nu ngaganggu maneh, maneh nu ngaganggu hantu. Daing mah tarang ngaganggu hantu, tarang ngaganggu juri, tarang diganggu juri. Baheula babaturan kasurupan kabeh di sakola. Iwati uing teh kasurupan ku jurig teh. Sebab jurig ge mikir raja aing cai nya meureun. Kitu. Jadi kade nya, jadi urang mah yeuh balik ngaji ti dieu makin bersatu daripada herang. Amin. Perbedaan yo kita pandang sebagai sebuah kekuatan untuk menjadikan Islam lebih dinamis daripada herang. Amin. Persatuan utamakan segala-galanya, sebab dengan persatuan semuanya terbangun dengan indah dan rapi, dan Allah mencintai orang yang bersatu. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Sesungguhnya Allah sangat mencintai orang-orang yang berjuang di jalan Allah saffa, dengan ramak dan merapatkan barisan, bukan aing-aingan pecengcolan. Resepkeun kana berjamaah Allah telap saffa ka'annahum bunyanun marsus, seperti bangunan harus saling menguatkan antara satu yang lainnya. Perbedaan pandang dengan cinta, tersenyumlah kepada setiap orang yang kita temui, insyaallah kemaslahatan bakal teraih di pada hera. Jadi laskar cinta, laskar cinta, sebarkanlah benih-benih cinta, musnahkanlah virus-virus benci, virus yang kan merusakkan jiwa dan busukkan hati. Laskar cinta, ajarkanlah ilmu tentang cinta, karena cinta adalah hakikat dan jalan yang terang bagi semua umat manusia. Ini ngahulang lagu naon saya tak. Eta mah lagu ABG, mah judulna Laskar Cinta, nu ngalaguna Dewa. Pa jujun di sagala apal, gaul men, so what gitu lah. Insyaallah, mudah-mudahan we wasilah ya pengawasan, mari kita kembali ke rumah dengan niat ikhlas, dengan hati yang tulus bersih legit kendara gede. Urang diajar di jelema anu menghadirkan persatuan, mengedepankan persatuan, membelakangkan perbedaan-perbedaan. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, semoga kita semua ditatap oleh Allah dengan rahmatnya dan diakui sebagai umat Muhammad yang bersatu padu masuk surga bersama-sama. Jadi sugatnya yang ketemu barengan orang ke surga abdi tiheula ibu paneuri teu nanaon, atau me adil dibalikkan ibu paneuri abdi tiheula teu nanaon, asa bareng me intina mah babarengan ka surga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tumpak sado kalui panjang kudana abrug-abrugan, mun pidato tong sopanjang-panjang beuteung abdina kaburu kukurubukan. Buah tomat buah peuteuy tamat euy. Khudz ma shofa wa da ma kadar wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.